Jangan lupa like, subscribe. Oke, jangan lupa di share ya. Jadi begini caranya. Klik subscribe, kemudian tombol lonceng, klik, kemudian klik semua. Ini cara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih ngantuk apa masih cekan? Terus tang aja apa? Yang penting asal ini. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumi fid dharain. Para jamaah, alhamdulillah tadi ulang anu sakitu jelas baik anu kahiji ataupun anu kadua ngajelaskeun tentang hukum agama. Mudah-mudahan ulang sadaya tiasa memahami kangge kehidupan ulang sehari-hari guna beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin. Kalau yang singkat mangga ulang dikaji deui naon peratus dibaca ke Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun fi ahkamil qasmi wan nusuj. Dina ieu pasal urang arek ngajelaskeun dua masalah. Hiji masalah qasmi ngabagi maknana atawa ngagilir, anu kadua maknana nusuj. Masalah nu kadua nusuj, hartina nusuj teh awewe anu teu nurut ka salaki mancam kata ngaranna nusuj. Cek di dia al-awalu min jihati zawji wasani min jihati zawjati. Masalah qasmi ieu kewajiban pikeun lalaki. Anu dipermasalahkeun lalaki qasmi mah ngagilir. Nu kadua masalah nu kadua nusuj datangna min jihati zaujah ayana di pihak pamajikan. Ieu kira-kira nu dibahas mana heula ieu? Ngagilir heula apa naritakeun awewe anu goreng akhlakna. Oke, ayeuna urang ngaruntuy sesuai jeung makalah anu aya dina ieu kitab. Nu pertama urang ngajelaskeun hukum qasmi. Qasmi eta dumduman bagian. Lamun qasam sumpah beda maknana, padahal hanya sekedar beda aksara doang, beda harkat, beda jabar JR antara qasam jeung qasmi. Qasam mah sumpah, lamun qasmi ngabagi, lain ngabagi cinta lain. Jadi sebenarnya lamun awewe paham kana bag-bagan qasmi, giliran ieu moal aya nu cemburu sosial moal aya nu hatene ngarasa cintana dibagi moal. Kulantaran teu pernah dikaji, teu pernah dipahami ieu masalah ngagilir. Makana nalika aya suami teu kaum nempo awewe nu rada helan laju bae popolotot. Nya bising dibagi cintana. Sing padahal malah rek ngabagi cinta lain. Rek ngabagi pagawean anu biasana ibu-ibu isuk-isuk teh nyang ngusikan ngaliwat ngumbah piring ngepel. Ieu mah dibagi pagaweanana. Jojong nu ngepel, jojong nu nyeuseut, jojong nu masak, ngurus
urusan anak opat cukup dah. Jadi tercapek ibu-ibu karena opatan nunggu gawe. Cobalah berserangan baik, yang ngoyos balik ngoyos kudu ngeliwat, terus ngeliwat kudu ngubah pakaian, ngubah piring, anak segala macam kan capek. Lamun bung capek, opat. Setuju bu? Ya tinggal dirubah persepsinya. Lamun memang urang teh nu kawin 2 opat sampai pemahamanana urang ngerasa cintana dibagi repot urusanana. Padahal yang kadinya. Nah, ayeuna urang dibahas nu pertama sanajan urang memang tacan pernah perlu dikaji nya. Kayak sanajan pamajikan tadi doang linglung. Linglung. Kadinya deui hayang jaloba kata limbang. Jadi kurang dikaji sesuai ieu mah hanca bae. Kamari parantos dijelaskeun ramianana akan nikahna sampai ka walimahanana ibu-ibu mah teu terangeun kamari kami hajatan di Masjid Cilebu. Caritakeun tentang walimatul ursi. Ayeuna urang loncat karena masalah tentang pamajikanana anu leuwih ti hiji 2, 3, 4. Karena cak Allah dina Al-Qur'an fankihu ma qabalakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba'. Wallahu a'lam bimuradi. Pangkihu bapak-bapak urang dia jamaah pengajian dipiwarang nikah ku Gusti Allah dah minan nisa ngawin awewe masna 2 pamajikanana wasulasa jeung 3 waruba jeung 4. Lamun 8 waw didinya dijieun mutlak il jami berarti 2 ditambah 3 ditambah 4 sabaraha? 8. Ieu aya nu salah mahamkeun. Teu saeutik jelema anu salah pemahaman dina tafsirna. Loba jelema anu pamajikan sampai 9. Karena dalilna ieu nya. Pangkihu matobalakum minan nisa'i masna 2 wasulasa jeung 3 waruba jeung 4 jumlahna 9. Padahal Kangjeng Rasul paring bainahum pisah ku anjeun pamajikan anjeun ngan sesakeun 4. Tah berarti Kangjeng Rasul nyarankeun nyunahkeun ka umat Nabi ulah lebih di 4. Jelas kan? Tah berarti ayat tersebut masna 2 wasulasa atawa 3 waruba atawa 4. Waw didinya bimana au atawa 3 atawa 4 batasanana 4 nuhun. Nah ayeuna misalna aya jelema gaduh istrina leuwih ti 2 leuwih ti 3 nyaeta 4. Cara ngabagina teh kudu adil, ngagilirna teh kudu adil. Cara ngagilirna kumaha? Tingali awewena nu pertama pamajikane parawan apa lain? Parawan. Nu kadua rangda, nu katilu rangda deui bae, nu kaopat rangda keneh. Ke diatur. Misalna teh ya geus boga pamajikan hiji ile mengajar lain nikahan ka bapak-bapak kawin deui ibu loba kamara. Ieu mah keur ngajelaskeun hukum, tenang bae. Misalnya Kak Iyang kuari kan boga pamajikan dah
begitu kebel jeung kebel manggih hiji awewe dikawin langgang. Tah kira-kira cara ngagilirna kumaha? Lamun ikan yang kuari boga pamajikanana dua, kuari keur akad nikah. Akad nikah kuari malam Rebo tadi dikawinkeun ku pangurus Sukara. Saksina Ustaz Suryadi jeung Ustaz Endi. Eta saksi bae teteangan tah. Anu ngesahkeun. Ayeuna kawin jeung rangga tah meutingna di imah rangga teh ulah kopel-kopel. Cukup 3 hari 3 malam. Geus menang 3 hari 3 malam kembali deui ka pamajikan pertama. Lamun kawin muka dua na ieu parawan gadis saminggu kebelna. Papanganten teh kebelna saminggu bulan maduna. Geus menang seminggu atuh kudu kembali deui ka pamajikan anu pertama. Ulah tambah dinu pertama masa teu dinu kadua mau sabulan 2 bulan. Ta eta teu bisa ngajaga kena urang teh pan kudu cukup naonna zahir jeung batin kayak dijelaskeun di payun. Eta kakaraduan can lamun tilu lamun opat ke lain deui tata carana. Walakin yustahabu alla yu'tilahunna minal mabiti walal wahidata aidan bi ayyabita indahunna au indaha. Pikeun lalaki anu ngagaduhan istri baik ieu istrina opat ataupun hiji. Pikeun lalaki ya suami anu ngagaduhan istri contoh istrina hiji jeung di dieu sunah HS jeung eta ulah leuwih ti 4 poe sakali. HS jeung pamajikan eta ulah leuwih ti 4 poe sakali. Berarti Minggu, Senin, Selasa, Rebo tah. Pokona 4 poe tah kudu bae HS saputing jeung pamajikan eta. Minggu, Senin, Selasa, Rebo misalnya malam Rebo tah. Nya ulah leuwih ti 4 poe sekali mun bisa ye. Saputing sakali berarti 4 poe 4 kali. Ulah kurang ulah leuwih nya hitungan poena ti 4 poe sakali. Atawa aturan agama anu paling sedeng eta saminggu 3 kali. HS jeung pamajikan hartina hubungan badan. Suami jeung pamajikan eta saminggu 3 kali. Minimna tah saminggu 3 kali. Doangna Ustaz Mamat na lain saminggu 3 kali. Bal penting. Ditilok ke mana-mana ya. Jadi ulah sampai orang ngosongkeun tah. Nalika urang boga pamajikan kudu bae eta minimna 4 poe eta sakali, baik itu di hari pertama ataupun hari kedua. Walal wahidata aidan nya kitu di urang boga pamajikan 2 3 4 dikit sarua tah masing-masing neta ulah sampai sepi gitunya. Wa anna darajatil wahidati alla yafliha kul arba'in anil lailatin. Jadi sakurang-kurangna urang hubungan badan eta upama boga pamajikan sakurang-kurangna 4 poe sakali. Sakurang-kurangna. Atuh tamat terjadi anggeran ieu. Rek unggal jam GHD bae. Isuk, sore, dohor, peuting 5 kali, 5 rit sapeuting. Aing nyaona. Eta lamun urang boga pamajikan sunnah eta mah. Wa taswiyatu fil qasmi baina zaujati wajibatun ayeuna urang pindah kana masalah ngagilir. Lamun lalaki suami ngabogaan pamajikanana leuwih ti hiji 2 3 4 eta ngagilirna hukumna wajib. Ngagilirna hukumna wajib.
cek kasar nama dahar di pamajikan pertama, dahar dulu kedua katilu milu lah. Lain milu maksudna ngabiayaan rumah tangga. Waktu tabaru tasfiyatu bil makani taratan wa biz zamani ukhra. Dina ngagilir ieu bisa dihitung, bisa direken mangsa atawa tempatna. Ngagilir teh nu dicokot nu diitibar tempat atawa mangsana. Ari tempat eta imah. Lamun mangsa zamana amal makan fayahrumul jamu baina zaujataini fa'absaru fi maskan wahidin ila birribo. Nah, ayeuna lamun urang keur ngobrolkeun masalah tempat atawa imah. Cek di dieu haram ka iyang boga pamajikan opat dihijikeun saimah haram. Sanajan misalna teh pamajikanana jararau ngagilirna capek kudu make supir lah cenah dihijikeun bae disaimahkeun bae ditumpuk di dinya cenah haram ngahijikeun pamajikan di hiji imah di hiji tempat illa birridho terkecuali kabeh pada senang pada suka boro-boro lah doang namal aya paling pas saya aya. Misalnya teh yang pelet gagal, pelet kentu mantap, ngawayu, dihijikeun dina satu imah satu tempat, ridho kabeh silahkan, kena ridho. Wa amaz zamanu, pamalam yakun harisan, masalan fa imadul qasmi bi haqqi al-lail, aina dina mangsa ngagilirna teh kumaha upama ka iyang gawena teh tibeurang isuk berangkat ka pagawean balik maghrib isuk berangkat balik maghrib kitu jeung kitu bae pagaweanana eta ngagilirna ulah tibeurang penting kudu penting lamun opat misalna teh ngagilirna penting bae kabeh jeung urang mah gawe atawa nu kadua jalma gawena teh penting bae beurang di imah penting gawe beurang di imah mun penting ya tas maghrib berangkat gawe balik subuh balik ka imah beurang aya di imah teh beurang tah ngagilirna ka pamajikan teh kudu ti beurang nuliana ikut wala yadkhulu sajulailan ala ghairil maqsumilah li ghair hajatin ayeuna ka iyang misalna pamajikanana opat si Hindun si Fatimah jeung Sarmunah Jubedah Hindun nu pertama Fatimah nu kadua Sarmunah nu katilu Zubaidah nu kaopat ayeuna lembah ngagilir ka nomor kaopat ieu kaneng Zubaidah malam rebo teh bari pengajian lah rek balikna ka nomor kaopat sing padahal malam rebo eta giliranana bagian pamajikan nomor pertama sing padahal mah malam rebo ieu bagianana teh giliran pamajikan nomor pertama saha si Hindun kunaon ieu ka iyang teh ngagilirna lain ka si Hindun tapi ka si Jubedah tak kanu ka opat eta ulah haram karena giliran si Hindun dibikeun ka si Jubedah aturan si Hindun malam rebo ieu haes bareng ieu mah kan henteu dicopot hakna usaha ku ka iyang dibikeun ka si Jubedah haram eta teu adil ngaran atunya si Hindun manungguan bae karena ka iyang rek dagang cenah ka imah ternyata ditolong itu datang-datang ditungguan sampai subuh teu aya horeng mah haesna di Jubedah haram ulah wala yadkhulu zauju ulah ka iyang ayeuna kagiliran ka si Hindun kunaon penting-penting malam rebo anggur ngagilir ka si Jubedah ta ala ghair maksumilahan li ghairi hajatin umpama ngagilir ka si Jubedah teu aya kabutuh teu aya hajat
kumaha lamun aya hajat aya kebutuhan misla muksihi kaibadatin pain kana li hajatin kaibadatin wa nahwi alam yumna minad dukhuli. Tapi lamun aya kebutuhan mah aya keperluan asana ieu lamun aya cicing di imah si hindun debt kolektor yang nagih aing ngancam mau polisi kena nyahona kayak masih hindun doang lah aing nek balikna kayak masih jubeda beja teu nyaho masih jubeda. Tah lamun aya kebutuhan silakan beunang aya alasan. Atawa memang di imah si jubeda mah aya santri ka ibadatin seperti rek ibadah malam rebo ieu kagileran magahan misalnya di majlis taklim di imah jubeda teu naon eta ngagilir ka imah si jubeda walaupun memang lebah ngagilirna ka si hindun teu naon teu mantap haram ngagilirna beda imah aturan ka si hindun imah ngagilirna ka si jubeda teu naon upama aya kebutuhanana seperti ibadah rek magahan santri misalna teh ya di imah si jubeda ta'lam yumna minad dukhuli eta mah teu dilarang hartina boleh-boleh saja ta wahina idin intala muksuh aina kumaha nalika kang iyang teh ya ngagilir ka imah si jubeda teh kebel lamun kira-kira di imah si hindun masa sapoe saputing malam rebo kemis sore kemis eta berangkat ngagilir ka nu sejen upama teh lamun di imah si hindun kok imah di imah si jubeda mah peda dong orang meureun sampai 3 poe di imah si jubeda teh sampai 3 poe intola muksuhu qada min naubatil madun alaiha lamun teh ka iyang di imah si jubeda sampai 3 poe sedangkeun kalebah 3 poe eta pas kagiliran ka si Fatimah tah kanu si Fatimah ieu teu kacumpuran di bae karena kebal teuing di imah si jubeda tah ka imah si Fatimah ieu kudu dikodoan keneh aturan si Fatimah ieu misalkan 2 poe 2 peuting tambahan 3 poe 3 peuting karena naon tadi teh geus kacokot mangsa pikeun Nyi Fatimah karena kacokot katambahan pikeun hayas di imah si jubeda kodo segala kudu dikodoan eta lain salat bae. Nah ayeuna fa in jama'a qada jamanal jima la nafsul jima. Ayeuna ieu di imah si jubeda meutingna kan 3 poe 3 peuting. Jima na ge sampai 3 kali. Isuk ngagemblong, peuting ngagemblong deui, saurana ngagemblong deui, sampai 3 kali tah di imah si jubeda eta. Jimana 3 kali. Tah ayeuna aturan jima di imah si Fatimah jeung si imah Nyi Hindun karena ieu di bawah jimana di imah si jubeda tah eta ge sarua kudu dikodoan eta di imah si Fatimah na jeung si imah Nyi Hindun aing nyahona gempor illa ayaksira jamanu palayakti terkecuali memang urang teu bisa hiji memang geus rada letoy geus teu perlu ari jimah nama teu perlu ngimbangan ka jubeda nu penting zaman bae ta mangsa gilireun bae teu cenah anu kudu dikodoan cicingna lah cicing di imah Nyi Fatimah tadi nu ketinggalan kudu dikodoan karena memang Nyi Hindun di awal mah pada teman kena uzur walaupun ditinggalkan kan teu naon eta mah teu haram ieu mah kan kalewat tah bagian giliran Fatimah aturan tas ti masih Hindun eta ka masih Fatimah ieu mah kan teu kagilir ta dua tah aturan giliran ka Nyi Hindun kan langsung ka si jubeda tuh di si jubeda kumpul sampai 3 poe 3 peuting aturan kan misalkan Rebo Kamis Jumat tah Jumat di aturan ka Nyi Fatimah kanu kadua masih keneh di nu kaopat bae tah kudu guna dikodoan eta berarti di imah si Fatimah ieu tambahan lamun si imah si Fatimah 3 poe 3 peuting taman berarti 4 peuting kena ngodoan
cenah nu kadua mah rada cerewet cenah pamajikanana sabodot deui. Wa idza arada man fi ismatihi jaujatun as-safara upri'a bainahuma. Nah ayeuna kieu perlu dikanyaokeun ku urang ieu kayang pamajikan opat sugan kadenge ku pamajikanana ieu hiji Hindun, dua Fatimah, tilu Sarmuna, opat Jubedah. Ayeuna diondang, waduh ondangan ieu ka mompok hajatan deui saha nu kudu dibawa ieu si Hindun apa si Jubedah ieu asana Jubedah cenderung orang eta kudu dikumpulkeun heula kabeh pamajikan yang ke-1, ke-2, ke-3, ke-4 sini kumpul. Nah ayeuna tulis ngaran masing-masing, tulis Jubedah ngaran mana tulis ngaran masing-masing kumpulkeun ke dieu dikocok asupkeun kana gelas dikocok ieu kakak arek ondangan ka mompok sanu keluar ieu lamun nu kaluarna si Hindun kudu si Hindun sanajan kayang hayang moal si Jubedah karena nu keluarna eta si Hindun kudu jeung si Hindun cak si Hindun yes kudu dikocok dan jadi waman fi ismati jaujatun waman aroda as-safara aqra'a bainahuma. Jadi lamun rek leuleumpangan eta mun rek mawa salah satu pamajikan terkecuali di bawah kabehnya ari di bawah kabeh mah perlu diomongkeun deui ieu mah upama hiji mawana jarepot loba-loba mah bisi keserimpet ieu nyedak keserimpet begitu mending ieu nyedak barang ini ninggalin kan repot di bae. Ya lamun urang rek nyangdak salah satu tina pamajikan opat rek dibawa leumpang, rek dibawa plesiran, rek dibawa kemana lah, refreshing, umpama ta rek kondangan lah. Eta kudu diundi, dikocok. Wa kharaja lan metu ya si aya saparo billati tahrujul laha al-qur'atu ke keluar nanti imah menuju undangan atau menuju tempat rekreasi atau tempat misalnya kahiji anu dituju kurang jarah atau penonton bae eta kudu keluarna teh jeung pamajikan anu keluar undianana lamun keluar undianana eta ngaran Hindun jeung Hindun wala yakdi zawju al-musafir al-musafir lil mustakhlafati mudata safarihi dihaban. Nah teu perlu dikodoan ayeuna kan leumpangna teh ya jeung nu keluar undangan undian nu keluar undian ngaran Hindun begitu keluar kebel jasa 2 poe 2 peuting kebel ayeuna keluar begitu balik beres kan nu ditinggalin teh meureun gara dengan gerembeng nu ditinggalin dengan gerembeng aing madak itu bagian itu di bawah teu adil cenah ieu ieu apakah kudu dikodoan henteu teu perlu dikodoan fa in wasala maqsadahu wasara muqiman bi anna wa iqamatamu asyratan awal safarihi aw inda wusuli maqsadihi aw qabla wusulihi qadha mudatal iqamati insakan al masubah ma'ahu bisafar kama qala Mawardi. Menurut Imam Mawardi cenah lamun kayang menuju puncak misalnya ke Bogor ya tahun baru rek mawa pamajikan salah satu ayeuna dikocok keluar ngaran Hindun geus datang ka puncak wasara mukiman di ditu teh rada kebel lah rek kebel mukim saminggu bi anna wa iqamatan muasyiratan awal safarihi mimiti ti imahna rek nenangkeun pikiran tujuan ditu rek kebel rek mukim begitu nyampe aw inda wusuli maqsadihi atau niatna teh nalika nyampe ke tempat aw qabla wusuli atau di tengah perjalanan lah aing mah daripada di imah lieur kieu mah di puncak bae jeung pamajikan uka hiji qada mudatal iqamati eta wajib kudu ngodoan
karena giliran-giliran pamajikan anu ditinggalkeun lamun memang niat mukim ge insakan al masubatu ma'ahu pisapar lamun memang nyihinduna memang tetep bebarengan jeung kang iyang dimimiti berangkat sampai kabalikna kitu menurut Imam Mawardi cenah tetep kudu dikodoan bae tah di puncakna sabaraha poe saminggu wow kebal amat di puncak saminggu tah selama ninggalkeun pamajikan nuka 2 nuka 3 nuka 4 eta selama 1 minggu ditinggalkeun eta kudu dikodoan menurut Imam Mawardi cara ngodona terserah eta mah rek hiji-hiji tadi bawah seperti kieu tadi kan nyindun geus atas keluar tadi nama nyindun saminggu ayeuna nuka 2 lah nyipat 5 dibawa di ka puncak seminggu beres nyipat 5 nuka 3 sarmunah beres sarmunah karak sebaeda lamun rek ngitung-ngitung kana ngodoan mangsa selama perjalanan tadi wa ilalam yakdi lamun teu niatan tadi niat rek mukim teu perlu dikodoan amma mudah turju pala yajib ala zauji qada'uha pada iqamati ayeuna begitu geus mukim niatlah rek mukim begitu niat rek mukim balik berangkat ke imam selama perjalanan misalkan sampai sapeting atau 12 jam eta mah teu wajib dikodoan karena niat mukim teh ba'da iqamatihi sabada mukim di puncak misalnya wa idza tazawwaja wallahu a'lam bissawab sakibai para jamaah sadaya jadi kesimpulanana urang ngaji dina ieu mangsa dina ieu waktu urang ngaji bag-bagan munakahat tentang masalah giliran ngagilir pamajikan kumaha cenah ngagilirna teu adil cek Kangjeng Rasul lamun aya jelema pamajikanana 2 3 4 boga pamajikanna loba teu adil jagana bakal bulan sabulan bakal deng-deng wae jadi terus lamun aya jelema deng-deng eta berarti teu adil. Jadi kesimpulan di daya pertemuan urang ngaji tentang bag-bagan kosmi ngagilir pamajikan jeung nusud ke nusud teh pamajikan urang anu teu akur dina tingkah polahna akhlakna teu nurut ka Allah teu nurut ka Rasul teu nurut ka suami ke umat kuduna apakah aya hukumna aya ke dijelaskeun ieu mah ngajelaskeun nu pertama heula pagawean salaki bila mana salaki boga pamajikan ulah ditambelankeun eta pamajikan komo sampai 4 mah keur hiji atuh ulah sampai bahkan nafkah batin lagi ulah sampai nya urang ti sampai 4 poe sakali kudu bae adalah 4 poe sakali minimna komo sampai ugal peuting mah kan senang pamajikan ge duit dibere artinya sumut luhur dicocokkan sumut hadap dicocokkan kan teger cak pamajikan mantep amat cenah ieu seubeuh jadi ulah sampai ta intina urang neangan kariduan lamun pamajikan ridho insyaallah suami akan sukses hirup di alam dunia kayak di akhirat lagi sarua bae nah cek keterangan para tokoh suksesna suami eta tergantung keluarga tergantung istri jadi seorang istri eta kudu daek ngadoakeun ka suami doakeun ya Allah suami abdi mudah-mudahan dipasieun kalancaran dina usahana milikna sing gede doakeun urang eta kan lamun urang daek ngadoakeun ka suami Bu ngadoakeun ka suami insyaallah suami ge betah hirup jeung ibu engke lancar rezekina milikna komo lamun sampe ngadoakeun lebih ti hiji 2 3 4 mah pada ngadoakeun kan loba jasa milikna itunya jeung di eta kan sebenarnya nyandung eta nu mata disarankeun disunahkeun ku Kangjeng Rasul jihad eta kan jadi nulungan awewe kebutuhanana kurang dicukupi eta kan merupakan ibadah anu luar biasa
ibadah anu luar biasa. Komo lamun sampai orang sampai dulungan 2 kilo 4 berarti kan gajaran gede jasa ya. Nulungan komo eta model janda anu karek boga anak 2 mejeuna biayaeun eta sunah malah tulungan ka yang ulang-ulang ngawin janda nunggu sekolah mah geus teu butuh nana nu ngora ieu butuh biaya tapi eta mah cek hawa nafsu ka iyang tah malah inti sarina urang neangan karidoan supaya urang ketika muli ka jati mulang ka asal teh ya lamun urang teh geus bebas urusan duniawi nah insyaallah di akhirat geus senang jeung keluarga urang senang kege balikna bakal senang insyaallah ieu mah hanya ngejelaskeun sekedar penjelasan hukum bila mana teu akur jeung tujuan teu akur jeung bag-baganana jeung muqtadal hamna mohon dibukakan pintu maaf anu saluas-luasna